dihapuskan karena tidak sesuai dengan kiri kemanusiaan perusahaan. Merdeka. Sehat harus sehari. Ya, pejuang ya, pejuang. Atau suka nih isuk marame. Anu, nih nongonek nongain. Nau, anak-anak ulang. Oh, jauh. Nau, nih nau nongin nongat mak nih. Nih, kata yang mana nau? Anu menongin nongat mak nih. Yang anu ulang. Oh, betul. Anu nong anu naik yang anu anak ulang. Iya, kata. Mau mana mana? Lo baik, aing. Iya, ngawe mana? Ngakin mana? Aing gitu sih kalau sahur jeng sari minum kuling. Eh, lo main sama telat mana? Nih, dia mengatakan. Iya, bari. Anu pelik kan mak lo? Oh, ni oh no. Oh, gitu. Oh, siapa nak? Aing oh no. Ah, lo asin ni, lo asin ni balangan aing mah, lo asin lah. Nukmi, mi ni nih, ni mah. Cumi, cumi. Ya mak, tak ngambil anak lembu sih amat ya mak. Aduh, tengek ngun aing, tengek ngun. Ini mak tengek ngun aing dia mengok nol ya mak. Bukan banyak yang ngok nol, dia kisungkan dia muak nak. Mulai mau muak nak. Dengan amun naik dia mak. Aduh, cuman esu mangat ya we. Aduh, mau tanya banyak ngui. Aduh, tengek ngun aing, tak ngomong. Aduh, kasih ngun. Suara si Maji ni tak, ini si Atai, hakek pe, ya itu budak tu, kunantara ribut si Maji, jeng si Congin, pan goblok amat budak, masih ni kenal ni tak, mau beres ni jangan koi. Bang cokel kan gitu, bang. Lain ngomong kan, nah, iya, masa muka muak. Bagaimana kau mamang? Daging nyelap 2 kilo. Rendang. Jahil kan? Bang, emang kau mamang? Mana lu ngarep daging? Ulang kita nyelap kan? Aduh, eh, ya. Mana hundun? Kalau 2 kali melompong gitu, hundunnya 2 kilo. Weh, mang. Untuk lagi awak mana nuar bijai, anu dicolok kurang. Malina 2,5 kilo, anu 2 kilo nyerap nah untu, anu tinggal 1,5 kilo ni lima. Untuk lagi uhar sih gitu, atau itu mah daging kabe ditojo sekali tu ya. Kurang. Kamana? Orang kamu mau macam banyak orang. Ompong untuk datang mah. Untuan. Iya, ini ompong goblok.
yung mga metik yung mga pinito na panta kung doon pa mula sa panatagi kita eto chaplok kami ito hindi mo nolok ay kaya manta kita lagi orang iya ya ada adat mang atau puji ngacoblok ngacoblok baru kan tadi dia ngeken man kebuk baik kau orang mang coba man kebuk baik kau orang dia diajak sahur kan aing aing setengah kilo deui nu nyelapna 2 kilo ngasaan aing berarti ngasaan berarti nya jig weh lain eta maksudnya tadi si Cong In dia adat barukeun manehna mah urang manehna ngacoblak teh di denge itu tadi pamajikan aing mah pinter masakna gogo sanap dia mah teh nyaho dia mah tuh nyahoan nyahoan manehna mah pasakan pemajikan orang mah endol surendol dan nanyakeun woi jinnya masalah kesukaan muat-muatnya nah lu unang-unangnya lu penting mah bumbu itu penting bumbu dah ada yang itu dirojok mikirinnya kota dengge mah aja segitu deket ke kita ke kota dek kadangnya sekali nama mana iya mau mana iya mah coba nih kadangnya nyepok dulu sahur aneh atuh tawa mamang mah aman jelina sepi ayo urang gak aneh gak aneh mamang mah ini di kana teh beuseun masak. Teu ngeunang. Ka mana? Mana makana masak di masak deui. Mana puasa ka hiji. Bodoh teh. Benar ada kebal nya. Tanyakeun. Kurang kumpul di dieu ya. Ajeun rencana arek jeung ngaudangkeun sahur. Mikiran si Atai tadi ngacoblak bae memarahan di ka urang mah ngeun baru kan tadi ngeun urang ulah kaburangan sahurna atuh jam 3:15 tah pan kaburung ngarokok ngopi heula lahir si Atai tadi men gaplok bae ka urang dengikeun ba anu mun ni urang ni ngahek ngomong jangan ngahek ngeun mah hir deh ba hiji anu hiji bolot jadi aduh bumbu nakun make di parut kelapanya disangrai sama dikani mah gitu masakna disangrai bodo kelapana bodo amat bulu amat budeg sanung disangrai aing ya, ini mah anu molot. Mamang ngeuleuh deung. Kadenya ieu ge. Pan hayang ngeunah barang akan ya. Deng. Kumaha deh? Aduh, emang ami anu dengan nyanu, dengan nyanu. Doh, dengan nyanu. Teu nyambung. Teu nyambung teh kana ge. Nyambung. Ya. Teu nyambung. Ulah mah ari satu mana ieu. Sejam lah, sejam di olah supaya empuk. Bodoh amat teh lalieur. Tadi si Atai memarahan ke orang ngacoblak bae mana kamu kena ngekeun baru kau tidak ngekeun gitu mang kontan lagi naik kontan tengah menang aku lagi menang aku bang kontan kesek ngobrol jeung lu bae anu anu mau ngulang sama nenek merdeka Buk mang, gua mau sok ngadaran daging, geus. Merdeka. Daging. Anjing eta merdeka. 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 Pejuang. Bagus, pejuang. Merdeka. Aduh. Siapa? Mae kopi, siapa? Merdeka. Kieu leungeunna ieu, kieu leungeunna merdeka gitu. Kieu ge. Lu aya merdeka. Atuh merdeka. Nah, ayo, merdeka. Mangae, merdeka.
mariwa kena aing bayar di pos kitunya. Tinggal lagi di sini lempangan batik peting ya. Merdeka, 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 berjuang. Anu hiji bolong. Anu hiji eh. Supriyadi datang. Bung Tomo, Bung Tomo, Bung Tomo. Bung Tomo, Bung Tomo, bau rendang. Bung Tomo, merdeka. Bau rendang. Ha. Merdeka. Merdeka. Anu kieu. Cicing. Tangguan dari. Eh, ya iya iya si Atang. Merdeka. Coba dia merdeka, dia merdeka. Ulah merdeka. Merdeka, merdeka. Ya, iya. Eh, merdeka. Bual ngati mah. Bau rendang. Merdeka. Merdeka. Rendang. Cicing sawah. Merdeka. Guna ke dia. Pejuang. Biasa. Pejuang. Merdeka. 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 Masang tilok airnya lemes merdeka. Lain, woi. Siapa tadi? Merdeka, merdeka. Ya mati bisa nyok. Enggak nyelap 2 kilo hok ye. Tahun tuh digeur amat sih. Perasaan aing teh. Nih, ngomongan enak mah. Nih, nih. Tuh. Aing mah mel kok lah, nih aing. Ngomong enak. Woi, lek nang aing. Nih, aing mah. Woi, woi. Aing udah teh gitu. Aing mah aing. Ini ya batu nanda. Nyak mung ini mah nyak mung nah. Aing nyamung gitu aing teh, aing sorangan bae atuh ngaranna suruh nyembohong. Woi, woi, sauna di mah aing bae. Ayeuna urang-urang ngeliling kan. Eh. Ari di teh. Abang sih lah, air rendang, rendang, bae. Iya, tak, kurang dengeng. Aja mamang, muren. Udah mau nanyakan nih tadi siapa? Stres, udah nyakar unyak ya. Tuh. Stres, tadi siapa? Stres, kan nge? Gampang dia hayang mah. Nah, dut, dut, dut. Mama jika naik ke bisa dijenkan. Siapa tadi? Mereka, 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 mereka. Woi, terpercaya kena. Dia hayang masak naon. Hayang masak si Apang. Aki Apang, anu bolot eta. Si Apang kunahan tadi. Stres lain. Kena rendang. Amat boga babaturan bolot kieu aing. Aduh, aing jangan tadi balik di aing babaturan aing seperti rajin bohong aing ya. Aing. Si Apang stres boga babaturan barolot. Si Apang stres tadi muranya. Ya, stres. Ih, pancet aing. Mun hayang ka imah. Aduh amat aing, bolot aing. Aduh. Bodoh aing mah aing. Cuma aing. Kadang deh urang ngider. Iya iya. Ngider. Woi, Kak. Woi, halo. Woi. Oh, iya iya. Siap, urang. Biasa rek bercanda rek urang kan. Taur. Kan kadang deh urang ngider. Heh, pek pek ai. Ai lagi nyelok ngelap 2 kilo. Rendang. Oh. Daging naon deui? Rendang ngelap. Ubaran dah. Babarin. Ubaran. Nangan palu bae di dokter aku geus. Ya bener ya arek dia, arek keliling ya bener. Bener ya. Kadang deui urang geus. Oh, sahur. Udangkeun sahur, Mang. Udang sahur. Mang udangkeun sahur. Udangkeun sahur. Ada nge. Ah, karek jam 2. Mana sedang jam 2 mah. Ayo persiapan bisa arek sahur. Percuma kalau main. Ayeuna geus jam 2 mending ngider bae urang. Otak aing tadi mending ngider ayo. Ayo ayo. Ngahudangkeun, ngahudangkeun. Ya, ngahudangkeun sahur. Bek. Dia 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 hayang, hayang ka imah. Ka imah ka sahur dieu nu aing. Ah, bener. Ayo. Ayo geus. Tuh, jit. Tuh. Naon, naon, naon. Bener poy. Heeh. Ya jadi poy. Oh, bae aing mah padahal teu ngarti aing mah bae mah. Mun lieur. Ya pe aing teh aing.
tahu dang, tahu dang, tahu ejen rendang, tauri, tauri, tahu na ejen teri. Merdeka!